Ih. Ini ngengking si colonos mah balik ya. Ciri-ciri nanti nih. Arek ini dah geus kagok geus ketemueun euy. Ari mana kunaon tuh gerek cemana sorangan Dori. Di tempat-tempat teh. Aing mah euy. Maneh mah bungah wae euy. Aing nggak puku bunga. Terus jalan-jalan ngukur jalan tuh tadi nemutan tuh. Diukur dia teh ngukur jalan tapi selempangan. Rajin maneh mah euy ngukur jalan euy. Tapi urang euy mikiran kieu Dor euy sepakarat jalan. Kendaraan kendaraan gitu tah. Nya. Heeh. Aing mah kumaha teu ngarti. Naon sababna tuh mangsa motor, mangsa mobil, bana ieu non teh rupana hideung. Sok aing mah teu ngarti sapaparat jalan tuh yang po ban mobil jeung motor teh hideung wae. Cik atuh pang jelaskeun naon itu. Da lamun coklat mah da can aya atuh ban coklat mah warna coklat. Sugan aya ban beureum. Eueuh. Geus we ayeuna mah tangan jawaban aku di dinya. Aduh, disarankeun deui ka urang mana Dori euy. Atuh aku teu kapikiran da baheula lagi ban mah hideung. Oh, jadi mana teu ieu nya? Heeh. Tadi teh geus kasabat eta teh bahasa eta teh. Di dinya teh aduh kurang tepat. Yeuh, ban mobil jeung ban motor haradideung teh. Lamun